Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun ka pamirsa, wastapun Nini Hernika ti SMA Negeri 1 Walet. Tong hilapnya like, komen, jeung subscribe na. Wilujeng nyakseni. Arya Kumbakarna mangrupikeun putra kadua Resi Wisrawa sareng Dewi Sukesi, putri Prabu Sumali, Raja Nagara Alengka. Anjeuna ngagaduhan tilu sadulur anu namina Dasamuka atawa Rahwana, Dewi Sarpakenaka sareng Arya Wibisana. Kumbakarna oge ngagaduhan indung anu sanes anu namina Wisrawana atawa Prabu Dana Raja, Raja Nagara Lokapala, putra Resi Wisrawa sareng Dewi Lokawati. Kumbakarna ngagaduhan korsi di nagara Lebur Gangsa. Anjeuna jujur, wani kusabab anjeuna leres sareng satria. Nalika anjeuna anom, anjeuna angkat katapa kalayan tujuan kengingkeun kurnia Allah dina bentuk kajujuran sareng kakuatan goib. Kumbakarna parantos ilubiung dina Prabu Dasamuka pikeun nyerang Suralaya, sareng kengingkeun Dewi Aswani salaku istrina. Tina perkawinan ieu anjeuna ngagaduhan dua putra anu namina Kumba sareng Aswani Kumba. Nalika pecah perang hebat Alengka, nagara Alengka diserang ku tentara monyet Prabu Rama. Dina panglima perangna Narpati Sugriwa pikeun ngabebaskeun Dewi Sinta anu dicekel ku Prabu Dasamuka. Kumbakarna maju salaku senopati perang. Anjeuna bajuang sanes pikeun ngabelaan kang angkuhan Raja Dasamuka, tapi pikeun ngabela nagara Alengka, tanah karuhuna anu masihan kahirupan. Kumbakarna tungtungna maot dina perang ngalawan Raja Rama sareng Laksmana. Awakna diteureuy ku ditiupkeun panah anu dilepaskeun sakaligus. Anu kajantenan Kumbakarna nyaeta kalakuan karma Resi Wisrawa Ramana nalika anjeuna ngabunuh Jambu Mangli. Dina epik Ramayana, Kumbakarna nyaeta duduluran Rahwana, Raja Buta Alengka. Kumbakarna mangrupikeun raksasa anu jangkung sareng rupina pikasieun, tapi perwira sareng sering sadar kana kalakuan lanceukna. Anjeuna ngagaduhan kalemahan nyaeta bobo salami genap bulan. Sareng salami anjeuna bobo, anjeuna henteu tiasa nguatkeun sadaya kakuatan. Bapana Kumbakarna mangrupikeun jalma bijak anu namina Wisrawa, sareng indungna nyaeta Kekasi, putri ti Raja Detya anu namina Sumali. Rahwana, Wibisana sareng Surpanaka mangrupakeun kubera, Kara, Dusana, Kumbini mangrupikeun lanceuk saderekna. Marica nyaeta pamana, putra Tataka lanceuk urang Sumali. Kumbakarna ngagaduhan putra namina Kumba sareng Nikumba. Duanana putra maot dina perang di Alengka. Kumba patepung tungtungna di tangan Sugriwa, sedengkeun Nikumba maot dina pananganan Hanuman. Nalika Rahwana sareng Kumbakarna ngalakukeun tapa, Lord Brahma katinggalna resep kana ibadahna. Brahma masihan anjeuna kasempatan pikeun hoyong. Nalika giliran Kumbakarna ngadamel kahoyong, Dewi Saraswati lebet kana sungutna pikeun ngabengkokkeun letahna. Janten nalika anjeunna nyungkeun Indrasan atawa tahta Pangeran Indra, anjeunna nyarios Nendrasan atawa bobo langgeng. Brahma ngabulkeun kahoyongna, ngaraos karep ka lanceukna. Rahwana nyungkeun Brahma ngabatalkeun kado eta. Brahma henteu kersa ngabatalkeun kado ieu, tapi anjeunna ngaleungeutkeunna supados Kumbakarna bobo salami genep bulan sareng hudang genep bulan. Nalika anjeunna bobo, anjeunna moal tiasa nguatkeun sadaya kakuatan. Kumbakarna sering masihan nasehat ka Rahwana, sadar yen kalakuanna salah. Nalika Rahwana katindihan ku Sri Rama, anjeunna marentahkeun Kumbakarna nyang hareupan anjeunna.
Kumbakarna saleresna terang yen lanceukna salah, tapi pikeun membela Alengka tanah getihna, anjeunna maju salaku prajurit ngalawan serangan Rama. Kumbakarna sering disimborkeun salaku perwira anu membela tanah airna, kusabab anjeunna membela Alengka pikeun sadaya rakyatna, henteungan ukur pikeun Rahwana. Sareng anjeunna merjuangkeun Rama tanpa permusuhan, ngan ukur ngalaksanakeun kawajibana. Nalika karajaan Alengka diserang ku Rama sareng sakutuna, Rahwana marentahkeun pasukanana pikeun ngahudangkeun Kumbakarna anu nuju Bobo. Utusan Rahwana ngahudangkeun Kumbakarna ku ngangon gajah kanggo nincak anjeunna sareng nyunduk awakna ku tumbak. Teras nalika panon Kumbakarna mimiti dibuka, utusanana langsung mawa tuangeun kana irung Kumbakarna. Saatos tuang-tuangan anu disajikeun, Kumbakarna leres-leres hudang tina sarena. Saatos hudang, Kumbakarna nyang hareupan Rahwana. Anjeunna nyobian mamatahan Rahwana pikeun mulangkeun Sita, sareng ngajelaskeun yen tindakan anu dilakukeun ku lanceukna salah. Rahwana sedih ngadangukeun nasehat ieu anu kena Kumbakarna. Tanpa mumusuhan ka Rama, Kumbakarna angkat ka medan perang pikeun nyumponan kawajiban salaku bek negara. Sateu acan merangan Kumbakarna nyarios sareng Wibisana, lanceukna saurna anjeunna perang sareng pasukan Wanara. Dina perang, Kumbakarna maehan seueur pasukan Wanara sareng mecederkeun seueur prajurit pilihan sapertos Anggada, Sugriwa, Hanoman, Nila, sareng anu sanesna. Kalayan panah sihirna, Rama nektek dua leungeun Kumbakarna. Tapi kudampal suku, Kumbakarna masih tiasa nincak pasukan Wanara. Teras Rama nektek dua suku Kumbakarna ku panahna. Tanpa leungeun sareng suku, Kumbakarna ngagulung awakna sareng naksir pasukan Wanara. Ningali kakuatan Kumbakarna, Rama kaget sareng kagum, nanging anjeunna henteu hoyong Kumbakarna sangsara panjang teuing. Akhirna Rama ngalepaskeun panah terakhirna. Panahna misahkeun sirah Kumbakarna tina awakna sareng nyandak anjeunna ngalayang. Teras murag di tengah kota Alengka.